Abdi Siti Aisyah ti kelas 10 MIPA 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten ngaganggu waktosna sakedap, abdi bade ngawawancara kanggo tugas sakola. Ti iraha corona tos asup ka lingkungan bumi anjeun? Kalau di Karawang sendiri, corona tuh udah masuk sekitar bulan Maret lalu. Tapi kalau untuk di lingkungan rumah saya, itu alhamdulillah belum ada. Naon dampak anu dirasa sawaktos aya virus ieu teh? Dampak yang dirasa tuh banyak. Cuma salah satunya tuh kita jadi gak bisa sekolah, terus gak bisa ketemu teman-teman, gak dapet uang jajan. Saha wae nu tos terpapar di lingkungan anjeun? Alhamdulillah belum ada. Di mana wae anu tos kaserang eta teh dirawat? Kalau di Karawang, setahu saya tuh di rumah sakit paru. Menurut anjeun, kunaon urang bisa katular virus eta teh? Kita bisa ketularan tuh gara-gara masih suka gak ngedengerin omongan dari pemerintah yang untuk bilang ke kita katanya harus di rumah aja. Terus kumaha cara nyegah supaya teu katular virus eta teh? Cara nyegahnya yang pertama tuh cuci tangan pakai sabun minimal 20 detik. Terus jangan keluar rumah kalau gak penting-penting banget.